maksudnya hiburan we ya mah. Ya bukan nama artis Sundaan yang ngenahan ala limpu. Wah, kumaha ya mah. Iya mah lagu mana ini ke apa? Atuh bari goyang atuh. Ya mah mereka nyat sing sariaki anu ya mah laguna euy. Sing sariaki lupa aduh. Gitu ya, naon judulna teh naon judulna teh? Oh, Palembang. Saya artisnya asik. Saya di pasar Kaler biasa baraya lah. Kieu we hiburan we. Saya artis we aduh ngeunaheun sorana ye. Sing saredet kana mana ye we. Sing saredet kana mananya ini nya. Mohon lah pokona mah jos. Pokona mah the best. Asik. Nah, iyalah kan wae di dia we. 2 menit mah. Apa salapan? Di apa 7? Di apa salapan 7? Di apa salapan 7? Ah benar. Oh. Asik. Hiburan biasa barang artis Tasikmalaya. Mas mana bang? Tadi ya. Oh. Lanjut dong, terus dong 2 lagu ah. Ayo. 4 orang ya dari Tasikmalaya menghibur pasar Maronjaya. Pada ngabeberang baraya. Salaya. Panjang coba lagu naik ada wayang euy. Senior ya orang Sunda ya tukang nyawer. Terus tamat. Salayo.